si pelanggan tehnya. Pada malodar gitu aing cang udut acan ya para rusing ya yang udut aing ti sore. Hala aing mah para rusing dieu we nya pelanggan. Tuh Gusti. Kamarana sih ya pelanggan aing. Buat kepeki aing isuk sampai sore sampai aing menang di acan yang udut aing ya kawat harasem sungut aing kamarana pelanggan tehnya. Kepeki geningan biasanya cok loba geningan kemana biasa cok ngalut pelanggan setiap Neng, itu ya? ya Nganggur baik? nganggur baik Belum pada pelanggan? belum nih saya lagi sepi nih soalnya. Per jamnya berapa nih? 50.000 biasa. Enggak 15.000 aja. Buat 15.000 buat apa? Apa aja nggak dapat. Kalau butuh mah diterima, Neng. Ya udah sini aja duduk duduk. Duduk aja gitu. Ya aku 50.000 mah. Udah segitu targetnya saya mah di sini biasanya 50.000. Buat beli apa kayak nanti kalau kebutuhan? Udah deh gak apa-apa buat beli butet besok. Butet? Iya. Ya, kesana yuk ke belakang yuk. Sia-sia di kota tuh. Dengar terus enggak sih. Mencapai 1 M. Di baheula aku si Asep teh. Kita enggawe teh. Gawe emang tahu-tahu jadi mekanik terus boga bos galak buku. Bener gawe teh ulah lihat teh. Batur nungguan wae. Woi, anggecan. Bos beres bos. Bila teuing sih jiga nu anyar wae gawe teh. Woi, gula pisan ya. Beres bos. Beres kumaha? Ini kenapa kunan ID dia? Oh, apa pabrik nah bos lamun dihareunna mah teng baja bos. Aduh si bos Maya. Tapi ya guys, Bos beres. oh kayak gitu mah. Lanjutkan anggeus. Jangan pelanggannya bos, harus pikir dah. Oh ya guys, bro jangan. Aduh, tinggal nikmati hasil doang. Wae diurang komputer karek kadang ngeruat cuma. Mak. Dari rumah emang dia motor berecan. Oh, entos. Oh. Nah di wae sih. Banan entos, pan tere 15 menit. Terus Ya, entos. Bante entos. nanti. Ban. Oh, ban. Heeh. Ban luar apa ban jero? Apaan tadi ngomong? Hari ganti ban luar. Ban luar. Heeh. Aduh, aing salah. Aing tadi nyalain ban luar. Bang kita tadi ganti aing ban jero. Kita ngomongnya ban luar. Oh, aing akan berarti ini tahu. Intinya Itulah aing ganti ban luar apa ban jero ya? apaan guys? Ya si ban luar teh botak. Ya kan ngomong ka dia ban cenah.
Iya ban gitu. Ban. Geus botak udah diganti. Kudu diganti. Berarti tinggal ban jero doang. Heeh. Yang geus urang gawe Ayeuna mah urang diganti kabeh ban jero engko ban luar engko. Ayeuna sabaraha duit kabeh ban jero jeung ban luar. murah sih di abdi mah. Tapi kan anu tadi diganti picin deui. Gitu deui eta mah. Oh, ganti deui nu anyar deui. Ganti deui nu anyar. Oh, beres. Ya geus lah ayo. Kira tara. Ya ayo ka mana ayo? Diganti bana. Cenah diganti kabeh ban. Bukan aing ngajakan tadi ke jero aing ayo. Ye, eta mah pajar kan ngopi meureun. Gampang ngopi mah. Di BFP ngopi ge. Pipi ngopi aya kabeh. Ini pahit kan. Mana ya? Jatuh. Tuh, kereta hibar itu. Itu. Oh, mana? Kereta hibarnya mana, ah? Oh. Oh, goblok. Oh. Mana ya? Ini mana? Iwan. Ke mana? Ke mana? Oh, enggak. Oke, orang mana? Tapi sebenarnya di mana? Ada ke mana itu? Bukan desa itu. Ini mana? Oke, udah di warungnya. Ya. Iya. Iya, kunaon mana bisa kieu? Kieu. Urang teh lelumpangan, urang teh nya urang kali gana aya di kieu nya. Terus teh. Oke, kapan dahar di urang di warteg dahar. Dahar. Tenang we. Hayang naon jeung urang belikeun. Emang teh di mana? Ka mana? Jadi kieu.
Yang dah hayang dahar. Kenal orang aya di dia. Kan bingung ayo. Ji caritakeun kumaha. Itu masalahnya kieu ya nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ji, nu jeung nganggur teu. Naon, Wan? Bade ngobrol Pak Haji. Aya perlu abi. Oh, perlu naon sih? Yang ngobrol jeung Haji. Bagi itu yuk ngobrol yuk. Terlalu lulus gitu kunaon sih? Iya Pak Haji, Pak nyarios, Pak curhat Pak Haji. Ya, itu di situ tuh. Iya Pak Haji. Sok, ke dia. Mohon Pak Haji. Ya, di dia ya. Ayo Pak Haji mohon. Sok, dia, Pan. Ngerepotin tuh Pak Haji. Tuh, ayo ke nyantai. Nyantai. Mas sehat. Terlalu lulus gitu kan kunaon sih? Uguh Pak Haji. Abdi teh enak mah rumah tangga teh geusaan Pak Haji. Sare oge itu Pak Haji. Repo kunaon nanti Bang Sare atuh sia teh kumaha sih? Diusir Pak Haji ayeuna mah abdi teh majar teh hayang serahkeun wae si Kokom teh ku abdi. Nya Haji ayeuna abdi emang geus harta benda geus biak kabeh Haji dijualan si Kokom. Abdi ripuh Haji ayeuna teh sare oge cuma di emperan batur Haji aya toko nutup abdi di dinya make kardus Haji bayangkeun. Ayeuna abdi bade nyuhunkeun Pak Haji pinjemun ke Pak Haji mobilih Pak Haji gaduh sautak sautik mah abdi ya Allah. Nah, gaduh mah gaduh aing mah. Ante bisa lagi dipake ya naik haji deui. Naik haji di mana Pak Haji? Mun teu naik hajinya kawin deui aing. Rumah tangga Pak Haji can rumah tangga. Can aing neangan ieu biayana kan aya kudu aya meureun harga. Nanggap aing tuh naon degung. Pak Haji kumaha? Papake duitna lain. Aya mah aya. Ributkeun Pak Haji can dahar ayo udah Ya, sange dapur. Can nyangu. Can yang Pan awewe. Terus balik we balik ka ditu. ini mah tuh goceng mah kebiaya kemarin dengan sanggup Pak. Kapake. Goceng oge kapake. Bis dua koe Pak Haji di lapar. Terus balik we lah. Terus balik we ka ditu. Balik. Hebat deh si Pak Haji teh ngomong ka aing si Pak Haji. Terus balik. Ya Buru. Balik. jadi Pak Haji, Mangkat ka ditu. Pak Haji. Ampun. Adon otoran we mah aing. Buru. Pak Haji Pak Dasar jelema pismin. Allah. Benar Allah. Ya iya sih karena ta rambut awe batu. Bro, balik. Mangkat sana itu. Oh gitu bisa gitu. Ayo wes yang mengarep Kokom di air. Iya, saya mah. Ayeuna arek kawan cuci. Cuci dulu ka bos. Hayang main dalam berada. Ya, oke, bareng. Ayo, bagi orang ya.